Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya SSB. Jangan lupa di subscribe nya. Tempoh yuk di subscribe yuk ya. Oke. Ya, alhamdulillah semoga maraneh cala lagir kabeh. Ya. Maraneh cala lagir kabeh sing sarehat, sing waras kantong kabeh. Amin. Amin. Ya. Oke, di video yuk. Yo, urang yo, urang reka bahas tentang YouTuber asal Samarinda. Tah yo, tah gimana tah? Ya, mata. YouTuber iya yo, asal Samarinda iya. Samarinda salah, asal Samarinda. YouTuber asal Samarinda iya, luar biasa. Memang manena guru spiritual. Nah, untuk manena teh guru spiritual lawan, spiritual YouTube. Ta lamun maraneh arek belajar tentang YouTube ta ta ka manehna ieu tonton video manehna we tapi ka beres kabeh di manehna nyen channel pikeun ka ayeuna manehna sukses ta coba mantep kan mantep tuh hayang teu sukses maneh dina YouTube hayang kan nyeuh teu urang ge hayang pokona kitu wae. Namun maraneh hayang belajar YouTube tah di dieu tah di manehna tah. Manehna marek tutorial YouTube naon wae ge loba aya kabeh. Mulai di arek maneh neangan 1000 subscriber, terus arek maneh neangan 4000 jam tayang. Aya kabeh di manehna mah. Tah lamun maneh hayang belajar tah tonton wae di manehna tah video-video manehna. Sarua urang ge keur belajar ngurutan manehna ieu hayang bisa urang ge saha sih mumbung sukses dina YouTube urang ge sarua belajar ti manehna dengan SEO cara SEO kumaha sih ieu hampir rame penontonna terus cara nyeting videona ngupload hampir rame kumaha tah eta geus urang belajar teh. Kurang asal ngupload ya mau bisa tuh kurang dibutuhkan teh kan rekomendasi nah di YouTube lamun ulah rekomendasi mau menang di YouTube mah resek tanya kabeh pokona YouTuber pemula tah belajarnya di mana enak ya pokona lamun hayang sukses mah tonton nih channel-channel mana enak channel video-video mana enak maksudnya teh itu ayo atuh orang sama-sama belajar atuh di YouTube yo itu wah soalnya iya manena yo wah bener-bener guru spiritual YouTube deh bener-bener manena mah spiritual bagus waduh luar biasa video naga aralus main oke ngupload gak poy main emang ngupload bener-bener yang sukses fokus gitu ku di cara mana enak itu ngupload gak poy jadi mana yang bisa sukses tanpa patah semangat yo tuh padahal mas Harua udah ge ya jarang sih ngupload YouTube jarang. Ayolah, pokoknya mah tonton ge video-video nanya yang sukses jadi YouTuber mah. Tah kos YouTuber Samarinda ieu. Samarinda di gua. Samarinda. Yuk, Mas Timon Adioso. Wih. Ayo atuh orang belajar nge YouTube. Gitu. Ya. Bagus lah itu mah gitu ge lah. Udah panjang-panjang deh nge-review nah itu enak gitu kan enak ya. Ayo belajar bareng-bareng oke hatur nuhun sami-sami hatur nuhun bisa aja hatur nuhun sukses.